Raksaat Production. Lain asa kurang seret kan hati dewek meui. Naon man kurang seret kan naon teh. Lamun eta gitu teh, lamun urang ayeuna henteu ngasaan kumaha cara hirup anu Raksaat Production. Coba kehayang geus ku kadahareun mah geus kuna ina lagu teh. Lain lagu ya. Lagu kan iya lagu nano kita. Lain perlu lagu naon ye. Eh. Ayo ni ambil neng. Ku neng nana eta dah neng naon. Neng. Eh, batan ngarame teh mah neng. Iklannya apa? Iklan udah mereknya. Hit, ya Syahid. Thank you.
Konyuhunkun. Pokoknya mah lain naon-naon. Ayi nu mantak dieureunkeun teh. Apan ari lagu Ayun Aming teh yo. Lagu kanya ah kartegah teh indung ka anak. Ari kitu kunaon? Ulah dikitu-kitu atuh kenangna. Oh, dan nu ngibingan kenaon ta mah? Hah? Ngibing nangeunaheun. Ih, sanajan bari jeuneunaheun ge tong kudu make kitu sababna ieu teh kanya ah indung ka anak ditumraskeun kana lagu. Gitu. Jadi lamun kenangan dikitu-kitu sareng jeung urang memperkosa kana kaenahanana. Perkosa akang teh. Oh, ari lagu Ayun Aming teh lagu karteg inumnya anak ka anak eta budak teh rek disarekeun sabab bapana aya kahayang. Hayang naon? Enya nu katuing hayang naon-naonna mah nu penting budak kudu sare. Budakna teu tunuhkeun. Sabab lamun eta budak teu sare bakal ngajadi gangguan terhadap ketertiban umum. Ya, ketertiban dalam bidang perlalu lintasan gitu. Lalu lintas luat liwat. Hilir mudik. Hilir mudik gitu ta. Nama tuh ke laguna ulah dikitu-kitu. Oh, kudu. Baik. Lamun eta lagu melankolin, background instrumen oke okay, kudu slow. Waduh kudu slow. Slow gitu. Slow. Bener. Lir. Barang nuju raos ngandika sadaya pala putra lura Semar Badranaya. Sapratanipun katingali lumampah nawi kudrona kairing kurawa nu adi satangahing marga. Maksad badai ngabujeng kamadukara nepangan Arjuna lan ingkang putra Abimanyu. Raksaat Production. Lumampah na yuk hengeh weh kudrona. Aduh. Enak kurawa sadaya. Jodoh na jodoh.
Saat production. Sadaya Kurawa sampun dumugi karena patumukan api manyu anu ngucu ae di tengah alas peringkan tingaca. Kairinga sadaya panakawana anu satya lura semara batranaya astra cinga utawala dalagare. Mangga kresana ngandika api manyu. Opo mas. Eya.
sumana waya ulun ngaturaken semah pangabekti kaulan. Aduh. Syukur bagja kamayangan anaki ngejimat awaki. Kukutoh nekemanga kadato nepangesi hati ramadalem. Kiyo sanyana numawi amat danget kiyo. Ngahaja merlukan datang milari salira. Aya hiji perkara nu bakal dibadami genger. Nuhun. Perkawis naon kaulanun eyang. Aset. Kaulanun kula. Cakumaha ku salira parantos dimal. Sareng sakumaha ku salira parantos ka uninge. Yen. Wangsiting para juata marasanga, juata marawolo manten bayaro baya. Anu dina danget ieu. Parantos masihan terang kakurawalan Panawa. Kalayan sakumaha kauninga ku salira. Nunya krawati bahudenda ayeuna di nagara Astina. Duryodana Dastarata Putra. Tuh. Nanging. Moal tirunayan Duryodana. Nu bakal jadi raja akhir jaganing geto. Sanas Duryodana gaduh putra Lasmana Mandrakumar. Tuh. Tapi nu bakal jadi raja jumeneng nata di Astina engke. Bakal aya hiji raja agung binantara tur adil palamarta kitu Wangsiting Dewa. Iwal ti putra nu turun tumurun ti salira pribadi. Hasil salira sareng Dewi Utari kitu. Tuh. Sanyana ramadalem anu mawi ngersakun milari salira. Anu asa kurang hade lamun ama ayeuna nyimpen ieu rahasia. Nyimpen ieu amanat ti para juata marasanga juata marawuh manten bayaro baya. Da geus puguh waktu nitih wanci lumus tarikeun. Eto manaw. Atuh salajengna dina danget ieu. Tah ieu teh perlu ngajadi. Tah ieu perlu laksana. Tapi penting syarat anu utama sangat dinekanan saparjata aya hama jeung gangguanan. Wayahna salira dina danget ieu kedah meuseuh salira di lebet hiji guha batu anu parantos sayang. Gitu. Sabab di mana salira tinekanan saparjata meuseuh salira mundadat kana kawasa di lebet guha batu? Salira bakal nurunkeun hiji raja agung binantara nu kasebat ku ramadalem tadi. Sanggup kira-kira nata tapa di jero guha batu. Upami hal ieu dipandangna sae. Kanggo sagala rupi perkawis tu kasebat kuramawiku. Putra moal bade bahak kana timalan kaulanun. Dasar. Aya paribasa teng-teng manuk teng anak merak kukuncungan. Tuh. Ulantaran bapa nak tukang tatapa meuseuh salira neang pangabisa. Teuning putrana. Ari uyah matara tere tara TS karuhur. Kaluhur. Sok. TS teh kahana. Kana runayan sorangan. Saperti anu ayeuna kaalaman ku Abimanyu pribadi. Tah. Itu. Hag ayeuna mah ulah talangke, ulah leleda. Yuk jeung ramadalem bakal diunyukeun di maha guhut di mana guha batu. Ngiringana pangarsah putra moal bade baha kaulan. Mangga kersana Abimanyu kairing Wikudrona rawuh panakawan lan Kurawa. Ngajug-jug guha batu anu kedah dilakonan tatapak di salebetinan. Harsal lumampah yo Abimanyu. Raksa Art Production.
Abimanyu ngahuleng ngaraga menengah jentul ngahurun balung barang aningali kuhabat. Anu nyata-nyata eta kanggo kalebet guha alit kacida cukup pas-pasan waruh gak manusa di mana lebetna ngorona atuh lawangna lain satangtung lawangna cukup asup waruga saleunjeura badan lumebet bari ngorona. Wayah nggak salira kedah kalebet, cing berjantan karamana. Atuh rebu nuhun laksa ketika bingahan, tangtos bakal dilakona. Ayo kera lebet, lajeng Abimanyu Arjuna Putra. Lo mebet ngesal beting guha batu sapada harita. Nanging delekana Kurawa anu memang parantos pasiri janji kalayan Uwe Kudrona lawang anu dianggo asup ku Abimanyu tadi ditutupan ku batu ageng dugikeun ka nyata-nyata Abimanyu aya di lebet guha anu pamohalan tiasa kaluar deui jasa. Aduh bapak itu lah diantem itu geuning ditutupan bapak itu. Di masa buset tinggi kumaja tabara ah ieu mah kurang ajar ayo pak tongkap alang pak nah bari dagang ah korawan tapi rapi atau panakawan anu maksad badan nulungan Abimanyu anu ayat di lebat buha anu lawangna ditutup kukurawa sanes bay ayat dina kabagjaan nanging disiksa di kaya-kaya sedaya panakawan anu setia ka Abimanyu lura Semar Batranaya astaji ingga udawala nalagareng meh-mehan ajal perlayak dapuku diraponan kunu sakitu seurna Kurawa di tengah alas peringkat tingkat calon nanging sahanu ngalayang di awang-awang nguriling inggegana wiati kajami satria pringgendani Gatut Kaca barang aningali panakawan lo jadi siksa Gatut Kaca nyirorot kadia pasar lumakuna. Hantu tatap pasini lajeng. Atau sadaya balad Kurawa deti banan dampal panangan. Kalian sapada harita Gatut Kaca ngamuk. Nyata. Bagian. Kurawa wani-wani hama menyiksa kepala kamu. Sadaya nak balad Kurawa ku ngamuk nak satria pringkentani Gatut Kaca bubar katauran lajeng baik Gatut Kaca tina tangat ia muka kena guha anu ditutup ku batu bereh katingali satria Pelengkawati kakasih Abimanyu anu mangsa harita parantos ajal perlayak margi leles anu tetiasa napas di jero guha mana kersana Gatut Kaca lomebet kalebet buha ngaluarkeun Abimanyu nyata. Ayo lawan.
Manyu kena ngapawa murtobang. Ayo diingatkan. Sangga akan dugi kaki bapak itu juragan Abimanyu tinggali keraku bapak. Aduh anak keran juragan Abdi. Aduh hapunten Abdi hapunten tetiasa belapati kapangaulaan Abdi gampar. Kunaon atuh kunaon dugi kaki kajang tenana gamparan dedeh teuingeun. Agan sumanga ieu jisim Abdi Lurah Semara Badrana ya atuh kaulan. Mangga kersana baranga sadaya nuju bingung temangih tungtung. Raksaat Production. Sementara Kresna Pracaing Tuarawati. Sadayana tenu nangenan paratus ayat di payuneunana. Mas Putra Raden Katut Kacahaya Wanyu. Dua bentar tiwas para pendengar. Tiwas Sakmanu paratus kaca. Putra, sadaya daya walangkung tingali, sadaya daya walangkung waspaus. Yen pun Adi Abimanyu parantos dilebetkeun kana ieu guha ku Kurawa. Daeng deungeut ieu sadayana Kurawa sabia bubar katauran ti anu mangga kulia. Ku kituna sadaya daya nyangakeun kawa. Untung aya uwak. Ken, masalah Abimanyu kuwa sejadi landongan kalayan dangat ieu kembang cangkok Wijaya Kesumah manawi ngajantenkeun hiji jalan tiasa waluyana di Abimanyu. Lajeng baiknya tekeresna nyanak kembang cangkok Wijaya Kesumah